Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang dangu deui sareng Mang Ridwannya. Alhamdulillah hirupil alamin. Nyangakeun dongeng Sunda anu judulna Mulang Tarima karangan Kang Rudiansah bagian anu mimiti. Sok ager. Moal salah. Si Jamal tang tu make anu pelet euy anu ampuh pikeun naklukeun hatena Nyi Sari. Jeuk Rusli. Heeh. Asa pamohalan Nyi Sari anu rancunit meunangkeun si Jamal anu siga ucok baba euy. Euy jadi salakina. Temal si Uki. Hampir kabeh jalma ngaromongkeun Nyi Sari anu padah marbutkeun ku kabeh lalaki ti jajaka duda. Malah cek paribasa na anu geus rimitan jeung umur cuet kahareup oge loba anu miharep ka Nyi Sari teh. Malah aya nu tarohan sagala rupa sing saha anu bakal bisa ngawin Nyi Sari bakal dijajabkeun naik kuda rongeng mangsa akadna. Atuh kabeh lalaki anu ngarasa katantang satekah pola nyieun cara pikeun ngaleahkeun hatena Nyi Sari sangka nerima cinta maranehanana ngan hanjakal kabeh oge ditolak. Neng, moal kaduhung kitu. Bu Eis anu keur ngadandanan tumanya bari neuteup tolak. Neng, moal kaduhung kitu. Bu Eis anu keur ngadandanan tumanya bari neuteup poe eta Nyi Sari arek dirahpalan. Kaduhung kumaha ibu? Nyi Sari kalah malik nanya. Eta be sadayana nu mileuleuhkeun ka nyanyi teh geningan sanes jalmi anu jore-jore yeuh. Ti pangkat polisi, pajabat, malah artis di kota oge aya nyai. Ari ieu bet milih nyaritana teu kebat. Pamikirna bisi nyinggung kana hate Nyi Sari. Nyi Sari kalah mesem. Kuring bisa kena hirup jeung jadi bentang panggung. Sesatna jasa manehna anu ikhlas ngedonorkeun hiji ginjalna. Satemena kuring kudu mulang tarima. Ukur kedal dina jero hatena. Heuleuh, waktosna kebayang sehep. Dongeng mulang tarima parantos tamat dugi ka dieu. Hatur nuhun.